Sugri, kaum dami sadaya, kumadara mang sadayana para mitra. Alhamdulillah Mang Jaya ibarat pangduati para wargi. Tiasa mancen tugas deui atuh muka acara dongeng di channel YouTube Mang Jaya Official. Kalayan atas nami admin sareng kru sadaya, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Ulah kirang-kirang yang ngapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mangga nyangakeun. Carios nyambung judulna nyaeta Lutung, karangan Ki Leungsa dina bagian kadalapan. Kade ulah lali para mitra, ditoel like-na, ditoel komen-na. Oge ditoel ieu para mitra sadaya. Ait komen mah diserap we. Nu ditoel mah like sa. Oge subscribe sareng loncengna. Upami bade ngabagikeun ge Mang Jaya ngaturkeun nuhun atuh mangga supados channel Mang Jaya Official ieu langkung seueur anu uninga. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, alhamdulillah urang tiasa patepang deui kumadara mang, hatur nuhun kumadara mang mah. Eta nu salamina ku urang di pikahoyong teh sehat parawargi. Sehat jasmani, sehat rohani. Mangga urang teraskeun deui hanca dongeng bumi telepat harita teh Mamang Lengser nuju ngadeuheus ka Nyai Putri Baganan Sari. Nyaeta bade nyaakeun sakumaha nu dipiunyuk ku maranggilarangnya. Mangga urang teraskeun hanca dongeng nuju judulna Lutung karya Ki Leungsa. Ia dongeng kenging nyanak tina carios pantun para wargi sadaya. Jadi Lutung versina Ki Leungsa. Mangga urang teraskeun deui wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kagamar kamari. Mamang Lengser parantos ngagamarkeun kumaha pikasadihunana Nyai Ratu Emas Baganan Sari dina ngoning nampi eta carita. Salajengna para wargi sadaya, memang kitu kaayaanana atuh Mamang Lengser harita teh. Mepelingan deui ka Nyai Emas Baganan Sari. Sinta wakawe jiratu. Sing ageung mana buat teuing ieu teh cocobi teh ujian. Kanggo ningkatkeun ajen salira pikeun ngalaksanakeun cita-cita salira omat ulah bade aral subaha sing tumarima kana kadar. Paman Lengser ngelingan deui nyaritana geus laun pisan angena sesek balas nahan perasaan hayang ulah budal cimata tapi hate kacida perihna perih lir ibarat digerihan kuhinis. Jeung watir ningali Nyi Putri Baganan Sari nu sakitu alumna. Paman, ari geus teu beunang ditawar mah ka jeung teuing. Kuring rek narima kana kahayang teteh malangirarang. Ngan kuring teh panasaran keneh. Nah kumaha atuh ieu teh mimitina? Sugan paman terang kana riwayatna da moal aya kajadian kieu lamun teu aya sababna. Moal aya sirung lamun teu aya tunggulna. Inu mah tak poekeun paman teh nuhun. Teu terang ari kana jujutanana anu saleresna mah. Margi paman ge diwarotosan teh parantos sagala sayagi. Cai parantos diwadahan. Baju waring samping waring sareng nu sanesna parantos disadiakeun. Lajeng paman teh diutus atuh teu tiasa baha. Margi anjeunna kalah muncereng. Teu wantun baha paman teh Nyi Ratu. Sanes teu ngiring sedih, sanes teu milu bingung. Kantenan ari susah nama nun. Cik Paman Lengser bari ngareret deui kana barang-barang nu tadi dibawa. Malah Ratu Emas Baganan Sari ge neuteup kana barang nu aya di dinya. Manahna lalenyapan bakatingku hariwang jeung sedih ati. Kajen teuing atuh paman. Kuring ngarti kana urusan eta mah. Ngan eta we atuh meni asa kabina-bina teuing. Mun barito teh ulah ditarima kuring teh ngarah ayeuna teu matak jadi bang balu kana hate teteh malanggirarang jeung anu sanesna pan ari kieu mah duh paman asa kacida teuing. Nyi Putri Baganan Sari beki sedih bae manahna tapi ari ras kana amanat nu jadi lanceuk yen kudu sabar kudu tawakal.
kudu daek perih. Ngarah menang perah, ulah hayang senang-senang ari boga kahayang, ulah hayang ngeunah-ngeunah hirup sagala sugema meureun ieu karandapan ayeuna minangka ujian batin. Kahartosun, da kupaman ge kajudi ari bari kaijir. Pasti kana kituna. Da paman ge atuh. Diukur kupaman ge sun, ku perasaan sorangan. Demake ukuran hate batur nanging Nyai Ratu kumaha atuh da ieu teh da paman teh kudu buru-buru ngajalankeun parentah Ratu. Nyawayahna we sing rido. Sing ikhlas. Da paman ge sun ari kana palebah dinya na mah teu tega atuh. Nanging kumaha da kaayaan batan sakieu nun? Cik paman lengser bangun teu sabar hayang geura lunas tina bang baluh hate. Rek kitu rek ieu ge manehna teh hayang lubar tina sagala kasusah. Ari geus kieu kudu namatu paman. Kuring moal nolak moal baha. Mangga we paman kuring sejatumut kana kapalai teteh malanggirarang. Da mata kitu ge meureun geus jadi milih kuring kudu kieu. Kudu nanangan tunggara batin. Ngan ayeuna kudu kumaha kuring tetu paman? Waler Ratu Emas baganan sari bari nyusutan Cisoca. Numurubut tambah juuh bari jieu milu nyaksian ngabeberah manah ratu nukeur nanangan sedih. Nya nuhun atuh Nyai Ratu mugia sing salamet rahayu. Najan jasmani atawa lahir tunggara ge muga-muga ari batin masing bagja. Ayeuna mah kieu we Ratu Emas, ngawitanana mangga geura siram ku cai pijanaan. Supado salira ratu jadi bau jeung hideung siga areng. Ngan kapaksa moal nurut kana parentah teteh malanggirarang. Wayahna siram nyalira we. Sebab paman teh teu tega ari kudu nyiram Nyai Ratu mata kitu. Cik paman lengser bari neuteup. Hatena rada lelenyapan. Taharti paman. Keun bae teu kudu dimandian ku paman. Da geus gede kuring ge geus bisa mandi sorangan, tapi geus kitu kumaha? Ratu baganan sari naros deui jiga nunangtang padahal manahna deuang. Deuang diri ibarat dibelah ku pedang. Nuhun ari di umah Nyi Ratu, paman bingah nutaya papadana. Tayuna saparantos siram ku eta cai mangga disalin ku samping waring baju waring. Ngarasieup jeung surup kana tangtungan. Da kitu kapalai ratu teh mangga jalankeun anu dua engke salajeng nama di ditu di hulu dayeuh marga Cina nun. Lengser kapaksa paparentah sabab kitu amanatna ti Nyi Ratu Emas malanggirarang. Ya mangga atuh ari kitu mah. Keun bae kuring rek nurut kana parentah paman. Nu hartina tunduk kana kahayang teteh malanggirarang. Yap ka dieu keun caina kuring rek mani heula. Ratu Emas baganan sari cengkat lalaunan salirana asa leuleus taya tangan pangawasa. Tapi maksakeun anjeun bakat ku sabar jeung satuhu ka ratu. Teu yeuh nolak kana parentah ratu. Da ngarumasakeun jadi semah. Sedeng semah lamun dikiratakeun sarua jeung ngahesekeun jadi imah nu boga imah. Atuh salajengna para wargi sadaya. Paman lengser nyarita deui. Mangga atuh Nyai Ratu ieu nyangakeun caina, tak ieu baju waring samping waring. Geura anggo ku Nyi Ratu wayahna. Tuna angwan anu ayeuna margi salira kedah robih janten Rudin. Da salira ge bakal hideung sareng bau mangga nyangakeun Nyai Ratu. Paman lengser nyodorkeun cai nu meunang ngapuran tea. Cap ku Nyi Ratu baganan sari ditampanan terus dibawa ka pengker bari manahna lalenyapan. Salila Nyi Ratu Emas baganan sari siram, paman lengser ngadagoan bari diuk nanggeuy gado. Pikiranana kumalayang kanu teu puguh, watir ka putri teu tega nyieun panyiksa ka ratu nu sakitu sae manahna. Tapi paman lengser ngan semet kitu, dan nulungan mah teu bisa. Wayahna ratu jungjunan si paman. Keun ulah aral subaha, sabab ieu teh hiji ujian nu kacida saena. Engke salira baris prihatin, sarta satuluyna bakal meunang kabagjaan. Biasana sok kitu di sangsara mah. Sok nanyung rejekina, sok gede darajatna, sok loba nu ngabelaan. Muga-muga we Nyi Putri baganan sari ge kitu. Cekate paman lengser bari tetep diuk.
meninga jemprak sila panon molohok kana samak tapi samak teu katempo sabab pikiranku malayang kanu anggang hate norobeco ngomong di jero. Tekung silila antarana kadenge aya nu sumping. Orang nyi putri baganan sari nu paranto siram ku cai pamasihan ti tetehna. Atu meni hideung lestreng kawas areng kabeh taya nu kari. Nu herang teh iwa ti socana wungkul. Hari datangna ka paman lengser geus make samping waring baju waring. Puguh we katempona matak sareukseuk. Urut ratu nu sakitu alusna. Urut mojang nu sakitu lenjangna. Atuh para mitra sadaya gambaran Nyi Ratu Baganan Sari. Estuning gelis bawana ngajadi. Ayeuna jadi kitu Rudin jeung Barau puguh we mata kelenyapan pikeun paman lengser. Sabab geus leuwang ti tadina keneh. Teu hayang nempo kanyataan tapi da ayeuna mah geus laksana kitu kajadianana. Kumaha atuh Ratu Emas? Naparanto siram teh nuhun? Cek paman lengser nanya tambah kawaranan teuing dasanya namah teguna. Nanya ge da geus kanyahoan. Panon paman lengser kekeureuceuman. Tewasa ningali nu geulis jadi kitu. Memang para mitra saha jelemana nu teu sedih ningali kaayaan kitu. Matak lelenyapan jeung gegebegan. Mang lebarkeun ku geulisna. Mang hanyakalkeun ku lenjangna. Kiwari bet jadi Rudin. Estu taya hargana. Mun ditimbang-timbang tina rupama. Tapi ku Ratu Emas Baganan Sari mah teu dipikir. Sabab anjeunna teh teu agul ku rupa ti barita oge. Teureus ku awak alus. Tetep ngarumasakeun yen dirina biasa bae. Daya punjulna tinulian. Nu matak najan salirana janten hideung lestreng siga lutung. Teu ieuh jadi pikiran. Najan salirana bau. Teu matak jadi kabingung. Nganu matak nyeredet kana hate teh. Ari ras ku nasib diri. Bet ngalaman dikitukeun kunu jadi dulur. Tapi da geus kapalang narima. Anjeunna teu aral subaha ngan ukur nangis tina kaleuwihan disedih. Lajeng haturan ka Mamang Lengser. Paman, geus mani kuring teh sarta geus make papakean nu dibikeun ku paman tadi. Nah bener kieu makena. Kade bisi salah, bisi teteh malanggi benu ka kuring. Kitu na teh bari neuteup ka Lengser, katara socana culak celakeran nyelap dina hideungna pamenteu. Deuh teuing Nyi Ratu. Mugia we anjeun sing sabar tawakal. Tah leres kitu ka palai Ratu Malanggi rarang oge. Nyai Ratu teh kedah janten Rudin sareng goreng patu cun. Wayahna sing ageung manah Nyi Ratu. Cek paman lengser bari terus nangtung. Teu kuat nahan piceurikeun. Sok sanajan manehna lalaki. Tapi ningali kasedih kaliwat batas mah. Nepi ka ngarasa berat dina ngomongna oge. Atuh sabada nangtung kop kana barang sejena. Ayeuna kedah kumaha paman? Kuring hayang buru-buru init. Era cicing di dieu. Ari ku teteh di satru mah bisi ngariweuhkeun. Nyahayu we tuturkeun pun paman. Urang mios ka hulu dayeuh marga Cina sabab kitu pisan parentah Ratu Malanggi ge. Urang laksanakeun we. Ceuk paman lengser bari kaluar ti imah. Dituturkeun ku Nyi Putri. Nyi Putri Baganan Sari anu harita teh para mitra sadaya anu geus kataha teu katahan ku rasa sedih akhirna nangis bari angka. Barang geus aya di luareun bumi. Ratu Emas Baganan Sari ngareret heula ka eta bumi siga nu nineung rek ditinggalkeun. Karasa manahna sumeblak jantung ratu malah mah jadi tambah tagiwur. Pileuleuyan imah kuring rek miang ningalkeun anjeun. Sabab kuring mah rumasa semah nu kudu taat jeung satuhu kana kapalai ratu. Anu kawasa jeung kumawasa di nagara marga Cina. Kitu gerentes manahna lajeng malik ka paman lengser nu geus rebo ku babawaan. Rek jajab ka hulu dayeuh marga Cina ngajajabkeun putri buangan. Hayu atuh Ratu Emas, urang mios mumpung teu aya batur. Isin seueur batur manun. Bilih matak jadi panghalang bakal namahan kariweuh ka urang ongko. Cik paman lengser ngajak buru-buru init lantaran geus hayang geura beres. Sagala rupa pagawean lain hayang geura nyiksa ka Nyi Putri, yeuh mah hayang geura lesot tina kapaur jeung karempan. Mangga paman, hayu atuh urang init. Da nya kuring ge era lamun kaburu loba batur mah. Kutan kieu karasana nu ditunung.
Mending lamun puguh pasalna da ieu mah teu pararugu. Waler Nyi Putri Baganan Sari anjeunna teu karasa bet setengah midang dambakat ku nyeri. Sabab najan kuat saribu kuat oge ari geus kitu-kitu teuing mah nya nyeri we karasana kana hate ting seredet jeung ting sarbelak. Nya geus atuh Ratu Emas ulah rek aral subaha. Da kaharti ku paman oge, hayu ayeuna mah urang mios. Mangga Ratu Emas dipayunkeun paman ngiringkeun ti pengker ngarah babari mun aya naon-naon. Cik paman lengser bangun nyaheun pisan. Lantaran manehna bet asa milu dosa geus nyieun peta anu matak raheut kana hate Nyi Putri. Ari Ratu Emas Baganan Sari teu nembal deui. Anjeunna nangis bari nyuhun panangan angkat lalaunan miheulaan paman lengser. Nempo kayaan kitu para mitra sadaya. Paman lengser luwalowe reklewe lantaran hatena kalah tambah ting seredet. Tekuat nyaksian kayaan Nyi Putri nu sakitu mata kuatirna. Salirana nu tadina sampulur jeung lenjang teh ayeuna mah katempona matak sarikseuk, matak hoream neuteup. Lantaran kulitna robah jadi hideung jiga lutung. Kari-kari dipakean papakean nu teu lumrah. Atuh puguh teu aya pisan sari, teu matak pogot nu nempo, kalah matak ijid atawa cua. Mun teu nyaho kana asal muasalna mah, bua paman lengser ge moal daek nyiringkeun, moal hayang ngadeukeutan sabab sajada mati Rudin teh. Ku ambeuna bau nu matak sarebel. Keur kaayaan kitu, katamah deui ku pamolah Nyi Putri nu matak pikasedihan angkat nalalaunan bari nyuhun panangan, ngabangingik nangis siga nu kanyenyerian. Atuh kana hate paman lengser beuki ting seredet jeung lalenyapan. Narakacak bakat kuatir, malah mangupat deui jero hatena. Dina awahing kuatir nempokeun pamolahna putri. Ratu Emas, deuh teuing sakitu geulisna teh bet jadi kieu. Putri sakitu lucuna teh bet kalah diruksa. Kacida teuing nu jadi tetehna teh duh. Asa kabina-bina ceceup jeung geuleuh teh meuni bae karep. Teu aya pisan ras-rasan. Wayahna we Ratu Emas, keuh ku paman didoakeun sing panjang yuswa, sing gede milik jeung luhur darajat. Moal lami ngalaman kieu teh. Engke gaya pitulung tinu agung, kawalas tinu maha kawasa, sing percanten we urang mah geulis. Da, urang mah hirup teh dharma wawayangan, usik malik aya nu ngusikeun. Kitu ceuk hate paman lengser eta ucap-ucapan teh lain dijieun-jieun, yakin bijil tina ati sanubari anu suci. Nyaah-nyaah jeung deudeuh ka Nyi Putri Baganan Sari anu keur nanangan tunggara kaliwat saking. Lumampah bekilila beki jauh, malah akhirna geus bijil ti jero dayeuh terus mapahe jalan satapak ngajug-jug ka hulu dayeuh marga Cina. Nu jauh ka ditu jauh ka dieu. Pernahna teu beda jeung di leuweung bae, lantaran taya imah hiji-hiji acan jauh ka lembur manusa. Najan leumpang, lalaunan bari jeung manggul kasedih. Nyi Ratu Emas Baganan Sari jeung paman lengser akhirna teu burung tepi kanu dijug-jug. Dua nana anyog gahulu dayeuh marga Cina dibagiakeun ku manuk-manuk anu ngagukuk sumegruk ceuri. Manintin pating jererit, gagak pating korowak, piit sedih cangkurileung malaweung, saeran milu midangdam, ungkut-ungkut milu bingung, kerak milu ngahlas jeung melang, manuk beho siga nu gelo. Tina awahing kuatir ka Nyi Putri Baganan Sari nu keur meunang lara tunggara dikaniaya ku Sunan Tetehna. Barang jol ka tempat nu iuh jeung hieum, Nyi Putri Baganan Sari beuki ngarasa keueung. Lantaran leuweung beuki cakueum matak sieun, tapi tetep sukuna ngalengkah nganteurkeun waruga nu geus taya harga. Teu beda jeung lutung hideung, pantes pisan datangna ka alas deket kaleuweung anu cakueum pikasieuneun. Jauh ka lembur anggang kanagara, estu ieu kleuweung lieuk lamping jauh ka sintung kalapa. Paman, rek tepi ka mana kikieuan teh atuh? Ieu kuring geus cape suku meni asa rincug awakna nahnai. Da pukuh kuring teh can kungsi barang dahar, nah jauh keneh atawa geus deket kana tujuan? Saurat Ratu Emas Baganan Sari bari tetep angkat lalaunan.
Panangan geus dihanap ayeuna mah ngarumai, tapi teu pantes estu matak pikawatireun. Parantos dugi ari kahulu dayeuh mah Nyi Ratu, ngancan meunang tempat numerna. Wayahna we angkat sakedaik deui, engke ge ku paman dipastikeun dipasihan wartos. Mangalajengkeun sakedik nun, jawab paman Lengser bari terus. Dina ngomongna carinak dak hatena peuris, asa digerihan ku hinis, milu sedih ka Nyi Putri Baganan Sari. Nyamangga atuh paman, kuring rek maksakeun. Cep duanana jempe deui terus laleumpang lalaunan. Beki lila, beki jero asup kaleuweung, beki loba sasatoan nu kapangi. Monyet jeung lutung patinggal acang dina dahan-dahan kai. Surili jeung oa pating polohok mencrong kanu anyar datang. Kawas nu heran jeung reuwas aya nu hideung lestreng. Angin leuweung ngahiliwir nebak kana dang daunan. Aroyag pating garupay ngabagiakeun Nyai Putri Baganan Sari nu baris jadi urang dinya. Bakal cicing di hulu dayeuh. Kacida pisan mata kelewangna, sok sieun dirontok maung, sieun jeung keung bisi aya oray gede nu nyampeurkeun. Kawanti di sisi leuweung anu loba keneh pangeusina, rupa-rupa sasatoan nu garalang. Paman, di mana tempat kuring teh atuh? Naha jero-jero teuing? Ye sakieu poekna, paman? Jiga-jigana lain leuweung lalawara. Duh, paman, suku meni nyeri. Nyi Putri Baganan Sari nangis deui, anjeunna teu kiat nu cape jeung sedih. Sampean ti tatara jong kana batu jeung cucuk. Atuh raget gertihan mata kuatir kawantu alang langka nyaba ka pileuweungan da puguh ngaranna ge putri pangagung taralos-los ka pileuweungan. Nya ari geus teu kiat mah tunun di dieu we atuh Nyi Ratu. Sok geura lireun heula. Da nya paman geus cape yeuh. Reg paman Lengser eureun. Hampir terus ngarempeyak bakat ku cape. Ari pangna mah teu tega nempo Nyi Putri nu kaayaan batan sakitu. Ari Nyi Putri Baganan Sari ngarandeg bari ngareret ka tukang. Neuteup ka paman Lengser anu ngahegak capeun, kesa ngucur masihan sakujur badan. Meujeuhna di dieu mah paman, kuring rek maksakeun maneh we sangkan betah. Cik geura atur atuh paman, kudu kumaha kuring cicing teh? Sauratu emas Baganan Sari kawas nunangtang mungguhing ciso camah teu burung juuh. Da puguh kacidana langsana. Ku sareatna oge yakin moal matak betah, saha nu rek betah cicing dina kaayaan kitu. Leuweung meni caneom sasatoan anu garalak meni rayap. Siap pikeun ngarontok mangsana. Ke heula Nyai Ratu. Paman teh rek mikir heula jeung deui cape meni asa begang yeuh. Ambekan gereng hapranyub. Mangga cali heula we sing raos ulah wakar rusuhan nun. Jawab paman Lengser bangun anu sungkan. Nganyaan manehna teh cape padahal leumpang mah teu gancang. Ari cape hate teu kuat nahan kasedih jeung kamelang ka Nyi Putri. Ari Ratu Emas Baganan Sari teu nembal deui. Gek anjeunna calik dina luhur jukut cisoca tetep murubut. Rarai sepa jiga taya getihan. Hideungna sepa jeung boleas, tanda ningkeur cape jeung tegenah awak. Koneas beunteung para mitra sanes. Koneasnya. Nyai Ratu, paman peupeujeuh sakali deui. Omat ulah rek bandung ka paman, sabab paman mah sakadar titah darma paman mah. Daek sotenan ngajalankeun pagawean kieu pedah katalian ku kawajiban. Da paman teh pangkat Lengser apan? Keun ku paman diduakeun, muga-muga sing mulus rahayu berkah salamat. Ulah alit manahna jadi piceun kaleuweung da moal aya nu meregasa. Sato leuwih apik kalakuanana, moal ngabinasa atawa ngaguhira kanu lain mangsana. Teu kawas jalma nu teu tuah teu dosa ge disiksa. Tah kitu Nyi Ratu, kade sing emut kana amanat ti paman. Ulah daek salah pikiran. Cik paman Lengser para mitra tuh. Ya paman Lengser para wargi. Di dieu nyebatkeun kalakuan sato jeung manusa. Sato mah leuwih hade cenah tara ngabinasa. Ari lain hartina mah eubagianana. Tapi manusa wah kabeh digalaksak. Beda sato jeung manusa.
Arita paman lengser mepelingan sama meh ningalkeun. Lantaran tetep wae hatena ngarasa salah, sieun jaga kabawa. Bisi aya balitunganana jeung Nyi Putri Baganan Sari. Padahal anu dipikahariwang mah harita ge teu boga pikiran kitu, sabab Nyi Putri ge sumerah kana nasib nu tumiba kana dirina. Paman, teu kedah seueur saur da kuring ge kaharti ku kuring ge. Ngan tina palebah doa jeung pepeling ti paman, kuring nganuhunkeun pisan. Ulah salempang atawa ham-ham. Kuring moal bendu ka paman, sabab kuring oge boga pamilih. Ayeuna mah geura tetepkeun we kuring, hayang geura puguh pitempateun. Nahare kumaha mun rek geus kieu? Waler Nyi Putri Baganan Sari keukeuh hayang geura meunang katetepan, hayang buru-buru puguh pitempateun ngarah Jongjon. Da balai mah geus tumiba, moal beunang disingkahan. Mangga atuh Nyai Ratu, keun ku paman rek diurus, rek dipangnyeunkeun da memang. Geus mawa bahana, ta ieu palupuh nu sabebe keur kulem Nyi Ratu. Ieu pupugan sajajalon keur tiungna, ari roryo mana mah atawa keur iuh-iuhna urang ngalah kaso atawa tepus. Ari ieu ta ieu palapah kalapa sangu garing campuran ke si klebut lumayan keur tambah lapar. Pek tarimakeun ku Nyi Ratu. Sabab kitu kapalai Ratu Malangirarang teh, ceuk paman lengser. Bari nunyukeun kana barang-barang nu disebutan bieu, terus manehna nangtung rarat-rarat neangan kaso jeung tepus. Keur niungan sasaungan Nyi Ratu Mas Baganan Sari, sanggeus katempo gancang ngala saterusna mah dibebenah keur cicingna Nyi Putri Baganan Sari. Ku Nyi Putri diteuteup bari ngumara cimosoca, manehna ngarah kacak. Ningali aku lampah Mamang Lengser anu kacida mikanyaah ka dirina. Para mitra kaum dangu, sajroning Nyi Putri ningali kalakuan Mamang Lengser anu keur gedak-geduk, nyeun tempat keur iuh-iuh pikeun dirina. Anjeunna terus ngarah kacak, marah ngomong jero hatena. Duh, Kakang Laksana Gading, nah kumaha ari kaayaan Kakang Kiwari? Lagening kaayaan kuring mah batan sakieu. Dipiceun ka leuweung ku Teteh Malangirarang, dibuang ka hulu dayeuh marga Cina. Duakeun Kakak supaya kuring kuat nanangan ujian anu sakieu beratna. Manah Nyi Putri Baganan Sari cumerit sasamat karakana nyeta tumenggung Laksana Gading nu ayeuna nuju tatapa di ujung kulon. Soca Nyi Putri mencerong ka paman lengser anu keur bebenah, jigana teh hayang mernah ke Nyi Putri sangkan teu sangsara teuing, tapi rek genah kumaha atuh dabahana ge sagala kurang. Palupuh ngan ukur sabebe, pupugan keur tiung ngan ukur sajalon, roroyo manana sakadar nganelkeun kaso jeung tepus. Atuh najan dibebenah ge kalah ka jiga Sayang Bagong. Akhirna pagawean paman lengser beres, pok nyarita ka Nyi Putri. Nyi Ratu, tadi dia sing mernah kade ujah ulah incah balilahan. Sabab lamun aya waktu jeung kasempetan mah paman ge hayang pisan ngalongokan. Tak ulantaran kitu kade ulah kamana-mana, sing satia kana nasib nun. Pek Nyi Ratu sing sabar tawaka, da paman mah ayeuna mah bade wangsul nun. Kunjuk sumangga paman nuhun atuh ari kitu mah. Keun bae ulah jadi pamikiran sabab mana kieu ge geus jadi nasib kuring meureun. Kuring rek narima kana ieu kaayaan sabab kitu geus jadi kanyataanana. Nuhun paman, kuring geus dipernahkeun. Waler Nyi Putri Baganan Sari bari cisoca teu weleh juuh. Manan raat kalah namahan lantarannya timimiti ayeuna anjeunna bakal tunggara dan da pamang lengser mah bakal mulang. Nuhun atuh Nyai Ratu. Paeku paman didoakeun sing kiat lahir batin. Ayeuna paman deuk mulang sabab kudu buru-buru laporan ka Ratu Malangirarang. Bisi anjeunna deudeupeun nun. Wilujeng angkat paman. Segeruk Nyi Putri Baganan Sari nangis bet karasa beuki perih kana ati, nyeredet kana hate.
Siun jeng keng lewang jeng hariwang, rupa-rupa balai geus kasawang, nukitu nukie tang tuna bakal daratang, pada-pada hayang ngabinasa kanyi putri. Kitu nuka manah ku anjeuna, numatak barang nyebutkeun kitu teh, anjeuna teu kiat nahan. Para mitra, kaayaan kitu kasaksi pisan ku Paman Lengser ampir-ampiran teu bisa init. Lantaran melang jeung watir, teu tega ningalkeun anu geulis di sisi leuweung da melang bisi aya gajah singa atawa maung banteng kawantu aya di sisi leuweung geledegan. Tapi Paman Lengser teu nyarita deui, malah mah nguat-nguat maneh. Teu ngareret deui ka Nyi Putri Baganan Sari leos init meuni ngincin. Leumpang na ancul-anculan bujurna ampul-ampulan, keupat dikupat kapit dibanting-banting dibanting anjingkeun. Teu ngalieuk deui ka Nyi Putri kawas nusieun teu kuat init. Akhirna Paman Lengser ngiles dina pengkolan jeung kahalangan ku tatangkalan. Anu aya di dinya poek jeung caneo matak sieun. Sanggeus Paman Lengser init kaayaan ngadak-ngadak rame. Rame ku sorasa satuan leuweung. Manuk-manuk reang disarada patemalan menijiga nu patarik-tarik. Kawas nu milu ceurik jejeritan, milu sedih jeung nalangsa ka Nyi Putri Baganan Sari. Atuh kacida matak reuasna pikeun Nyi Putri mah. Sabab matak hariwang jeung keung kari-kari Paman Lengser mulang. Kaayaan bet matak hariwang jadi rame ku sora sato puguh, matak leungit pangacian, matak kalabur lalembutan, antukna nimulkeun rasa kawani ngagedean wawane Nyi Putri nu tadina ngabangingik nangis akhirna jep-jempe luak liuk ningalian kaayaan di eta tempat. Bari tuluy neges-neges sato leuweung nu disarada, tapi teu aya anu tembong hiji-hiji acan. Iwati puluhan atau ratusan manuk nu rupa-rupa katempo ting keleper luhureunana, aya ge nu cimukmuk dina dahan bari disada meni recet. Nyi Putri Baganan Sari teh rada heraneun terus luak lieuk da hayang sidik ka sato-sato nu tadi disada, asa deukeut pisan kadengena tapi tetep daya nu nembongan. Aeh na di marana eta sato-sato leuweung teh, kadengena ku aing mah deukeut pisan tapi hiji ge tayanu tembong palangsiangan saukur dedengean atawa memangan saukur ceuk rarasaan yen aya sato-sato anu garalak da geuning buktina mah teu aya hiji-hiji acan iwati manu. Saur Ratu Emas Baganan Sari bari tetep luak lieuk tungtungna anjeunna pasrah tumamprak kana kadar nampi takdir nu geus jadi milik diri. Ti harita Nyi Putri Baganan Sari tetep tumetep di hulu dayeuh marga Cina, nyumponan parentah teteh nanu katelah Ratu Emas Malanggirarang, tina awahing ku satia jeng satuhu sarta narima kana nasib. Nyi Putri Baganan Sari teu aral subaha, teu aya niat kabur, teu hayang incah balilahan tidinya. Lantaran ngarumasakeun yen dirina teh sasat sarua jeng semah, ngan lamun rek init ningalkeun eta patempatan inggis ku bisi rempan ku suban. Dina hiji mangsa, rakana nu tas tapa sumping jeung deui inget kana amanat Paman Lengser, yen ulah incah balilahan, bisi parang aya milik Paman Lengser rek kalangokan. Sajroning aya di hulu dayeuh marga Cina, Nyi Putri Baganan Sari tetep sabar jeung tawakal ngajalankeun amanat rakana. Tarekahna dijalankeun kalayan sabar jeung pinuh ku kapercayaan. Ujian batin nusakitu beratna dilakonan kalayan ikhlas, malah lila-lila magis dengar rasa kasiksa da asa ge biasa bae bubuhan manana beki pasrah kana kaayaan. Para mitra, cag ayeuna tuna heula kaayaan Ratu Emas Baganan Sari nugeus dipiceun ka hulu dayeuh marga Cina ku Paman Lengser. Ayeuna kocapkeun deui Paman Lengser nu keur aya di satengahing perjalanan, tas mulang ti hulu dayeuh marga Cina, tas ngajajapkeun Ratu Emas Baganan Sari tea. Sajroning leumpang hate Paman Lengser, teu daek teteg. Manehna ngarasa watir, ka Nyi Putri ngarasa yen dirina salah jeung rumasa geus pipilueun kana urusan nu matak raheut hate batur. Ngan bae Paman Lengser leuwih kuat nyekel kawajibanana, atuh teu aya deui nu dipilampah ku manehna, iwati nurut ka ratuna, taat ka nu jadi rajana. Aing geus bebas tina bang balu, sagala rupa nu matak beurat kana batin geus rengse.
ayu nama geus leupas tina kewajiban aing, sabab Nyi Ratu Baganan Sari geus merena, geus cicing rutkeun ka hayang tetehna. Ngan aing ayeuna kudu laporan ka Ratu Emas Malangirarang. Narek kumaha deui cenah karepna teh? Rek cukup kusakitu atau aya deui nu sejen? Muga-muga we parentahna teh matak tengtrem. Kana hate ulah namahan deui lah. Geus we sakieu ka hayangna. Ulah rek namahan nirca. Cek hate Paman Lengser bari terus leumpang bangun lungse. Beda ayeuna mah pagi awayan teh asa matak capek pisan. Siga nama perbawa pikiran kurang teteg. Nu akhirna kana tanaga babari suda, kana sumanget babari pareum. Sabab unggal rek milampah eta paretah hatena lelenyapan. Awakna leuleus jeung limpeut. Pagaweanana teu dibarengan ku batin anu kuat. Da memang leres para mitra sadaya. Namun urang dina ngon-ngoning ngalampahkeun pagawean tanpa disarengan ku batin anu kuat mah antukna model Mamang Lengser bieu. Akhirna bulu mampah harita teh tepi ka sisi dayeuh marga Cina. Paman Lengser reureuh sakeudeung bari ngegeberan dada nuju ku kesang. Ambekan meni ngahega. Napas meni karasana teh kerep ciga nutas lumpat jauh ngan untung angin anu ngahiliwir milungupahan ngahihidan awak Paman Lengser nu keur cape. Waduh. Geus tepi aing yeuh. Wah, beunang keneh geuning. Sugan we moal kaburitan yeuh, rek buru-buru ngadeuheus ka Ratu Malangirarang. Waduh. Aing ayeuna rek ngadeuheus. Ngan hanya kali waktuna kaburu beak yeuh nya.